puasa orang pindah nyatu di berangka peting eta satengah genep kene bah di pabukaan geus pinuh sepandang dan kolek cau kolek tapai kulub ruwi kulub sagala-gala di polototan ku bapak kolotna jam sabaraha cenah ieu karake bah satengah genep angel amat terang dor bedoh maghrib adzan di masjid Allah encan ge nu adzan datang kana bar sepancau beak dalapan heh ieu urang mah coba tekur ku papajuh bae pindah nyatu teu barang ka peuting heueuh sungut teu barang dahar tapi orang ngomongkeun batur teureun eureun nyalekanan salaki amprekan bae pak kudu mikir ku ari geus tanggal 25 anak 18 masol can meuli baju acan atuh coba mikir deuleuh tuh batur deuleuh ih cek salakina atuh kadeuleuh ku aing ge ja aing teu buta teu naon tuh urang mah kitu puasa sugan cenah kami ka surgana ku ieu ya ku naon ku maca Quran acak-acakan model urang mah ih komo geus kolot kieu mah cek incuna makolot kadeuleuh keneh Quran ngageblek mamauh teu kadeuleuh ieu ge rojak tanah apa rojok matana cenah ih ai barang dibere mah duit 100.000 makolot cekas mah cekas di Soekarno 100.000 ieu mah eta kalakuan urang Gunung Buleud anu kitu eta salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal wujud bimiladi akrami nabiyyin wa a'azzi maulud. Wassalatu wassalamu ala sahibil maqamil mahmud wa ala alihi ahli taqwa wal jud salatu wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil khulud amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wa qala fi ayatin akhar ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun idza kana yaumul qiyamati syuffi'tu faqultu ya rabbi adkhilil jannata man fi qalbihi khardalatun fayadkhuluna thumma aqulu ya rabbi adkhilil jannata man kana fi qalbihi adna syai'in. Wa qala sahibul burdah ya akramal khalqi mali man aludhu bihi
siwaka inda hululil hadithil amimi ya Rabbi bil efekna detiknya ulah make delay atau make ehok walayadiqa rasulallahi jahuka bi idzal karimu tajalla bismi muntaqimi ya Rabb wa hadhihi burdatul mukhtari qad khutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi khatami ya Rabbi bil abyatuha qad atat sittina ma'mi'atin farrij biha karbana ya wasi'al karami ya Rabb ya Rabbi wakhtim liqariha wa sami'iha bihusni khatimatin ya munjiyal umami ya Rabb wal muslimina jami'an kullama tuliyat amin tadhakuri ji'ranim bidhi salami ya Rabbi bil Allahumma salli wa sallim wa barik alaih langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati salawat mi wasalam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad mudah-mudahan urang sadaya anu haladir siang ieu jaga di poe kiamat sing termasuk manusia nu pangheulana disafaatan ku Nabi al mukarramun para masyayikhil kiram para kiai saumumna kiai anu haladir dina siang ieu baik kiai nu sepuh maupun kiai anu anom baik kiai kampung setempat maupun kiai luar ieu kampung wabil khusus keluarga besar guru urang sadaya Abah Kanten Umi selaku pimpinan pesantren Nurul Ulum sakaluargi anu ku pribado sangat dipika hormat turun dimuliakeun tur ditedak doana urang doakeun ku sadayana mugia Abah sakaluargi selalu dipaparin kesehatan lahir batin dipanjangkeun yuswana anu bararokah putra putrina mugi-mugi didamel ku Allah dzurriyyatan thayyibah muga-muga ieu pasantren sing langgeng ila yaumil kiamah santri nu araya sing bararetah bahkan sing bertambah guru-guruna sing langkung istiqomah aparatur pejabat pemerintah bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran oge anggota DPRD Kabupaten Lebak saat ini hadir sareng para pejabat anu sanesna urang daroakeun mugia para pejabat tinu handap dugi ka nu luhur sing dijantenkeun ku Gusti Allah para pejabat anu amanah teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi wabil khusus akhina al mukarram Ustadz Iid
oge Bapak Boni, oge Haji Yayan, mugia sadaya para panitia anu parantos ngorbankeun harta, tenaga, pemikiran umumna masyarakat Kampung Gunung Buleud. Mugi-mugi sabak da ngayakeun muludan masyarakat Kampung Gunung Buleud khususna umumna urang sadaya sing dijadikeun manusia nu rajin ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dina siang ieu urang memperingati kelahiran junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Kunaon ieu Kangjeng Rasul kudu diagungkeun, urang mah rumasa hirup loba dorakman, loba dosa, rumasa tah henteu ya loba dosa. Urang mah di sini dosa, di sana di mana-mana urang mah nyieun memeh ngaji nyieun dosa, endek ngaji eger ngaji balik ngaji, hai ira ibadahna teh eta mending ngegeduk banyinan dosa. Makana ulah aku ahli ibadah. Dulur hadirin wal hadirat, coba urang mah ulah kitu cenah kiai, lamun andai kata manusia asup ka surga kudu ku amal perbuatanana. Waduh, ulah aja boroning jalma bodoh, jalma pinter nage teu sanggup. Lamun ka surga kudu ku amal perbuatanana. Baheula aya hiji wali ibadah ka Gusti Allah 500 tahun can pernah maksiat sagede kuman-kuman acan. Begitu maut hadirin di alam mahsyar protes ka Gusti Allah, Gusti mana amal ibadah abdi salama 500 tahun sebab kaula maka surga hayang ku amal kaula. Oh cek Allah, jadi dia ka surga embung ku rahmat aing. Hayo aing uji-ujian mah cek Allah, dites ku Gusti nikmat mata. Begitu cek Gusti Allah, iya pandia mata ngeunaheun nala nu geulis ngaburilak, nala nu geunep dia pepereudeuyan, nala dia nu depok rada minculak. Waduh, dibulak-balik ngeunahna tah mata ngicep kos kitu, bentakna kos kitu, heesna kos kitu, terus dibulak-balik 500 tahun ibadah ka Allah teu kabayar nikmat ngicep geus hadirin. Atuh kumaha manusia saja. Masya Allah. Nah iya geus urang mamun ka surga kudu ku amal urang hendak make nu mana. Salat urang mah acak-acakan. Bisa ibu-ibu khusyuk. Jahe jujur ya. Hade. Masya Allah, coba jawab gue ibu halanan ya. Ibu-ibu memeh salat moeken ranginang, tengah-tengah sholat hujan, jawab inget karanginang taya inget ka salat eta. Allahu Akbar, menang 2 rakaat buar be hujan. Wah aing masya Allah, aing kita aing ajuri mah ya Allah, mana menang ngahutang ke tanah ya Allah Rabbana karim. Masya Allah aing mana wajah lemah makan mana bapak dia gitu ya la ilaha illallah. Hai salat nu kitu nu bakal ngasupkeun ka surga. Padewan jujur bae jangan jumpa lurah ya. Padewan jam 11 ditelepon di Jakarta. Begitu ditelepon, siapa ini? Pak Agus. Oh iya Pak Dewan, saya. Pak ada di rumah? Ada. Emang ada apa? Saya mau ke rumah. Sekarang Bapak di mana? Saya baru keluar tol Rangkas Bitung. Kita jam 11. Pak begini, dulu kan kita bisnis nih. Oh iya, sekarang gul, alhamdulillah. Jatah Bapak dulu saya janji akan saya kasih 1 miliar. Dewan doang kotok ndogan.
Trong dur bedohor. Masya Allah, Rabbana Karim. Hadirin, lah cek dewan mending sholat helai supaya ngenahen jam 1:30 salat. Waduh, asana cenah ieu doang geus di Gunung Kancana ieu Pak Agus di Jakarta. Doang geus di Malingping doang ieu. Terus hartina jam 1 salat. Usolli fardadz zuhri. Allah Akbar. Jawab, inget ka salat tak ieu, inget ka samiliar ieu. Jujur bae ieu mah. Bener pas. Allahu Akbar. Cek dewan, ya Allah Gusti Pangeran Kawasa be milik mati mana baik duit samiliar sana yang beli mobil hiji warung toko yang dibangun di ditu. Allahu Akbar. Sedang pajero de hiji sami Allah lemida komo lamun nyandung Allahu Akbar. Karak samiliar eta. Heuy. Eta urang salat pan acak-acakan. Kunaon keur salat titit Allahu Akbar. Aduh apa Agus sih samiliar titit Allah sami Allah titit ai barang assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah horeng RT tamah Pak Agus tah horeng setan dia RT bangsat dia jen pandewan mamarahan tuh urang mah ibadah teh sakitu atuh komo banget nu karia. Ulah aku ahli ibadah leres nah kula ge eta husu teu bisa. Masya Allah komo eta mun rarungsing tas caramah dibere dahareun teu kudu boga imah berkat basi duit rada leutik rada hareunak eta ka kuat poho rakaat kita salat nanti muih eta ulah aku ahli ibadah hese model urang mah sahabat Rasul cenah ge sahabat Rasul pernah dilombakeun Bang sahabat Kangjeng Nabi basna teh ke setik ceng laju efekna detikeun bae efekna terus jeung volumena tambahan rada serak ya eta cenah ge sahabat Rasul dilombakeun ku Rasulullah. Punten Rasul coba ya cenah ya punten sahabat Rasul cek Rasul kieu sahabat ku aing nek dilombakeun ieu daria ieu salat ya saha anu bisa khusuk bakal menang hadiah sorban kaula cek Rasulullah. Eta sahabat kuat ribut pak khusus wayang salat. Masya Allah begitu salat Allahu Akbar anu batal pertama khusuk lain salat nu pertama batal khusuk Sayyidina Abu Bakar Siddiq cek Abu Bakar ya aing mah sahabat pangkolot na piraku ieu sorban Rasul teu beunang ku aing batal Abu Bakar. Rakaat kadua Sayyidina Umar cek Sayyidina Umar bo ieu sorban Rasul lamun beunang ku aing tambah gagah ya hirup dua tah batal Sayyidina Umar khusuk. Nu katilu Sayyidina Utsman bin Affan cek Sayyidina Utsman piraku cenah ja aing mah minantu Rasul piraku ya sorban Rasul teu beunang ku aing tilu batal. Anu terakhir mah Sayyidina Ali kakara kira kieu Sayyidina Ali mah endek arek cek Sayyidina Ali asana sorban Rasul beunang ku aing cenah ieu. Begitu beres sholat ditaros ku sahabat punten cenah jungjunan saha di antara kami nu menang sorban anjeun anu husu cek Rasul 0-0 kabeh ge. Abu Bakar anjeun inget kana sorban kaula rakaat kahiji anjeun Umar rakaat kadua anjeun Utsman rakaat katilu anjeun mah Ali endek uluk salam kunaon inget ka sorban aing cek Rasulullah. Nah ciri ieu salat ya khusu eta ulang ngalolopi kami cenah kiai ya kami besok pengajian di dia ayat pengajian di mana ayat pengajian kami geleletikan bisa eta khusu jakula alhamdulillah kamari khususuna salat asar genep rakaat jain lemah khusu teu malinglung nu kitu mah geus ieu khusu hese
geus ieu urang cenah mun ka surga kudu ku salat. Waduh bu pak ampun, kudu ku salat urang misalkan ka surga teh ya sugan kudu ku salat. Salat nu mana sedangkan pan ieu salat ibadah anu paling gati dina rukun Islam pak, anu paling hese jeung paling utama ibadah paling abdol salat, paling gati salat. Mantap salat baheula mah ngomongna kieu teu naon dia endek boga salaki mah asal nu bisa salat ai kitu nu bisa salat nu kumaha da lain ungked-ungkedan doang bener eta ngalauduh ulah asal beus bae leres tamangkana bu ya teangan minantu minimal nu daek cek ibu-ibu mata ke cina kiai kula majarareng pararus huararen kunaon gitu teh kabeneran boga salaki tilok salat atuh salat teh bogoh kanu kitu nu sok salat ngabuadeg ai bogoh kanu tilok laju kumaha cenah aja pusing ieu cenah kami minta talak dorakman dosa ibu minta talak kasalaki ku pedah tilok salat. Hakim tidak bisa memutuskan hukum. Laju kumaha cenah kami geus kieu atuh leus teuing urusan bae ta salaki. Ja Firaun bage tu Firaun boga pamajikan Siti Asyah. Siti Asyah wanita suci dijaga ku Gusti Allah. Nu penting ibu mah taat ka Allah, taat ka Rasulullah, nurut ka perintah salaki nu bener. Di akhirat mah masing-masing amal. Salaki jeung pamajikan moal ngahiji bae ai beda amaliyah mah. Kitu. Laju kumaha cenah ieu salaki kula tilok salat. Engas urusan bae, hitung-hitung urusan kebo bae. Nek naon hareusi amat. Mantap ke lamun isuk-isuk teh tanya nek ngopi tah nek langsung nyarap oeh gitu. Maka eta ya eta salaki jeung pamajikan minimal kudu seuling elingan dina bab salat. Lamun salaki keur hees udangkeun ku ibu kudu nuhun eta salaki berarti pamajikan ngajak kasur. Lamun pamajikan keur hees diudangkeun ku salaki kudu nuhun berarti eta salaki ngajak ka surga ulah mamarahan. Kudu kitu. Ngan awas para hadirin kadang-kadang eta abdi ge eta sok ngelingan ka pamajikan eta ka Haji Anwar nya pamajikan keur head dielingan ku urang mi geus salat neuk naon pokorobet bae kana ke kamari keneh maksudna geura salat ai geus saat mah ulah boga sangkaan teu pagah puguh kudu nuhun eta dielingan ku salaki ieu mah kokorobet bae teu boga kaisin itu naon urusan anak salaki keur hees ku ibu salat subuh hudangkeun as-salatu khairum minan naum. Pan gitu di Mekah mah salatna panjang molorna pendek makanya di Mekah mah masjid parinuh bae as-salatu khairum minan naum. Salatna panjang molorna pendek mata ke masjid parinuh ada orang pan lain as-salatu khairum minan naum kadenge ke orang gunung mulut dak peteng sanu lepas seneta orang suka mulia kena raladan mata ke masjid kara rosong bae ai di Mekah mah teu kitu langsung sholat laju lamun eta ngabariskeun barisan cek imam teh kieu istau sufufakum wa'tadilu woi mencek urang teh medengdengan luruskan barisan salat anjeun sabab eta ngaluruskeun barisan termasuk nyampurnakeun kana kakhusuhan sok kitu di Mekah mah ngan jamaah eta bah kamari aya nu kieu
rada torek meureun eta jamaah cenah Ki Jamal ayeuna ngeutun bah pangdenge abah mah cenah eta Imam Mekah kuduna mah pan istau pangdenge abah mah cenah eta Imam Mekah ngomong kieu cenah neuk salat kulub jauh cenah mun nyaho kitu abah mau jauh galek kitu imah cenah hudangkeun ku ibu salaki Pak euy hudang usapan tarangna hudang Pak hudang hudang dadana toelan Pak hei hudang ya Allah ya Rabbi izin ke abah tuh abah makin masjid izin cuman banyak orang kene masa Allah hudang teh hudang kene bae beteungna toelan Ba hei Pak hudang teh hudang kene bae bujalna toelan hei udang teh udang kena baik handapan bujal bang udang tungtungna udang duaan eta cek salakina mana ieu udangna ieu bulu udang lebet amat bulu udang akhirna kecepit udang deui bae teh salat subuh euy hendak nguji ku bab salat jauh hayang ka surga teh hese salat urang model gitu Masya Allah cenah ulah kitu Kiai sugan bae cenah ka surga nu ku puasa urang pindah nyatu ti beurang ka peuting eta satengah genep kene bah di pabukaan geus pinuh sepandang dan kolek cau kolek tapai kulub huwi kulub sagala-gala dipolototan ku bapak kolotna jam sabaraha cenah ieu karake bah satengah genep angel amat terang dur bedoh maghrib adzan di masjid Allah encan ge nu adzan datang kana bar sepancau beak dalapan ieu urang mah coba tekur ku papajuh bae pindah nyatu ti beurang ka peuting heueuh sungut teu barang dahar tapi orang ngomongkan batur teren nyalekan salaki amprekan baik Pak kudu mikir ku adik tanggal 25 anak 18 masuk can meuli baju acan atau coba mikir dala tuh batur dala cek salakina atuh kadala ku aing ge ja aing teu buta teu naon tuh urang mah kitu puasa sugan cenah kami ka surgana ku ieu ya ku naon ku maca Quran acak-acakan model urang mah komo geus kolot kieu mah cek incuna makolot kadele kene Quran ngageblek mamauh teu kadolo ieu ge rojak tanah apa rojok matana ai barang di bare mah duit 100.000 makolot cekas imah cekas di Soekarno 100.000 imah ye eta kalakuan urang Gunung Buleud anu kitu eta ai kana duit cekas ai kana Quran ngageblek ieu tapi eta punten ibu bapak bener ku ari mah jalobab kadaharan loba penyakit bah kapungkur abdi 3 tahun kapengker mah ieu soca atuh normal kene maca kitab teh urang nolong bae teu make kaca ai ku ari mah kaji Anwar lamun teu make kaca atuh eueuh teu katingali eta kitab eta Quran komo eta WA kitu misalkan ke Haji Anwar ngawe ka kula Abah Haji Jamal iya kula Haji Anwar ti Malingping ti Simpang wayahna nginjem duit tak eta teu kadeuleu ku kula nu eta mah WA nu eta mah aneh mata kula teu kaharti lamun tah mah kieu cek Haji Anwar Abah Haji geura ka dieu ieu artos geura candak tos aya di bumi abdi nah nu eta mah kadeuleu tah WA nu eta mah aneh kumaha poe eta mata kula eta kaharti eta terus ndek make nu mana coba ka surgana nah ayalah iya ya Imam Siri Sikti muridna Imam Ahmad bin Hambal orang mana orang Irak baheula kula tahun 2012 zarah ka Imam Siri Sikti ngarendeng makomna jeung Imam Junaidil Baghdad kirang langkung 10 kilo ti makom Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jilani
satu atap makom Imam Siri Sikti jeung makom Imam Junaidil Baghdad. Tak iyalah Imam Siri Sikti pelopor pertama muludan anu besar-besaran nangke Raja Malikul Muzaffar anu pertama mencetuskan maulid mah ialah Imam Siri Sikti muridna Imam Ahmad bin Hambal make bahasa man posoda maudian dina Madarijus Sud aya yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad u'tiya raudatan min riyadil jannah. Cek Imam Siri Sikti sing sahabae jalmana urang mana bae anu datang ka eta tempat di mana di eta tempat diayakeun muludan faqad u'tiya raudatan min riyadil jannah maka eta jalma sarua jeung nyokot taman surgana Allah. Amin gitu. Kulantaran ieu lain Quran lain hadis diprotes ku ulama Baghdad, bahkan ulama dunia merotes. Woi Imam Siri Sikti muncul urang teh mah naon sababna pedah datang ke tempat muludan menang taman surga gek mediu menang taman. Waduh, diuk doang, teu memodal, pokok banget kieu mah teu memodal. Tibang diuk doang. Memodal sungut tuh jeung ngagayem samangka sakitu doang. Nih. Kabina-bina atuh lempang suku kunaon tah meuli bensin mah. Ja cokor boga teteh. Kabina-bina hirup teu rek memodal. Peda datang ke hiji tempat gek mediuk menang taman surgana Allah naon alasanana li annahu ma qasada dzalikal maudi' illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam karena moal pati-pati datang jelema ka tempat muludan terkecuali tertanam rasa cinta ka Kangjengna. Nek naon tuh datang ka dieu lamun lain cinta ka Nabi mah mantak muludan mah ulah karena mubaleg, ulah karena berkat, ulah karena segala-gala, karena cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Ro. Lamun dipikir mah nek naon tuh diuk di dieu. Ih, diuk dina terpal. Selamun dipikir-pikir, lamun lain teu aya cahaya Kangjeng Rasul nek naon? Nya panas. Bener. Adunya dulu nya terpal itu mah aya merekan terpal lagi dulu UMG urut moe gabah teh halas teuing eta haji ayan halas teuing coba nek naon kulantaran rasa tertanam cinta ka Nabi panas sabodo amat capek teh dirasa bener alhamdulillah ieu nu hadirna atuh nu ngayakeunna mah sataun camplong masya Allah Rabbana karim kuma cek Imam Jalaluddin ma min muslimin qara'a fi baitihi maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu al-qahta tepati-pati ayah hiji jalma Islam urang Gunung Buleud komo sa Gunung Buleud ngayakeun muludan illa rafa'allahu al-qahta terkecuali bakal diangkat di eta kampung penyakit paila. Jawab hayang subur hayang paila muludan gede kenulah pelit. Oh cenah kami mah teu mampu kiai ulah sok ngomong teu mampu teteh aja anak mah hayang HP Android 1.200.000 jam mampu ka ditu kamalingping kesuka hujan kabayah kapanggarangan meuli HP 1.200.000 teu ngomong-ngomong mahal cash dibayar eta ge HP na HP Cina can diislamkeun heula bener aya di penta muludan 300.000 satahun teu lalunas naon teu kaharja eta ulah betul-betul buku teteh nu kitu nek nah dalah kendeng-dengan jasa bener mah anu kudu muludan nu sumanget mah ibu-ibu sabab nu ngangkat darajat Kangjeng Rasul ya lain Raden Ajeng Kartini
heulaanan lain cutnya di yen heulaanan lain Dewi Kartika heulaanan anu ngangkat derajat awewe mah ialah Kangjeng Ro jabah heula mah hina borosot lahir anakna awewe pencit borosot lahir anakna awewe pencit Masya Allah Rabbana Karim ketika Rasulullah geus diutus ke alam dunia derajat awewe diang jabah heula mah hina bahkan baheula mah aya nikah sipah kumaha kitu nikah sipah eta nikah sipah mah bu awewe na hiji lalakina genepan atawa dalapanan salome satu lobang rame-rame baheula tah ketika Rasul can diutus ke alam don Masya Allah coba eta bu hina teh awewe awewe na hiji lalakina genep hina teh nya coetna hiji ulekna genep nyambel bisa moal tomat ajur bawang melesat kemana bawa bener bu coetna hiji ulekna opat iya nyambel bisa moal pantes tah henteu no pantes mah kieu ulekna hiji coetna opat akur bapak-bapak ulah sian-sian kunaon gitu pak coetna opat ulekna hiji akur cocok ibu-ibu sebodoh teuing pehewaeun ari ibu-ibu hayangna kumaha kitu oh cenah ge pak ibu-ibu mah kieu horeng padewan coetna hiji ulekna ge kumaha lamun coetna popos atuh teh bisa nyambel ari teh mah tilu popos hiji aya keneh hiji popos hiji aya keneh hiji akur pak satuju aing mah moal nanya ibu-ibu geus kieu mah jamal cocok ieu tapi kulantaran Rasulullah diutus ke alam dunia atun derajat awewe naik kumaha kitu cek Nabi sahabat naros ka Rasulullah punten Rasul saha di alam dunia man wajib dikarunyaan ku abdi anu pertama ku abdi dikarunyaan cek Rasul indung an sadai Rasul indung an sadai Rasul indung an sadai Rasul nembe bapaan geus derajat ibu 3 tingkat dibanding bap geus mun mere duit ka bapak 100.000 ka indung mah kudu 300.000 akur ibu-ibu kunaon lebah coet teh akur haram jadah doang lebah duit be akur pihewaeun lamun coet akur teh tuh pantes akur ayo lebah duit la ilaha illallah diangkat derajat mantak ya pemuda bapak-bapak ibu-ibu mun hirup hayang mulia senangkeun indung heula indung Masya Allah perjuangan anak bu ibu eta perjuangan ibu-ibu ya Allah reuneuh capek engap Allah Karim jajal lalaki hayo gandong kalapa sahulu be di dia talian 2 minggu be ulah kebal-kebal daek tante bapak-bapak teu hayang kula ge tapi deuleu ibu-ibu dengan sabar ya Allah encan eta nyiram teu hayang kana kejo aya duh hangit kana pasakan ulah bae pamajikan keur nyiram kunaon mi harenak bau minyak sengit aduh aing bau awak sebodot teuing teu make sesengitan mi kunaon pasakan harenak atuh nyatu jeung uyah bae jaulah masak hararenak tapi eta bikang keur nyiram kana pasakan harenak naon harenak tapi kana duit mah jetilok harenak eta aneh ulama sugan ya aya umi di Gunung Buleud mi sugan anu kieu ya sugan awewe di Gunung Buleud mah kunaon duit 100 juta harenak ka ditu kan aya nu kitu
aing sabalikna harenak aing ka bapak dia teu gablek duit. Eta ibu-ibu nyiram, "Bu, ngajuru nyeri." Allah karim. Kula malinu jangan dengen lagi. Pribados pernah naros ka Umi. Nih Umi, enon ji. Umi abdi calik kita. Abdi Umi calik na kursi, abdi calik di handap. Ari Umi keur waktu ngajurukeun abdi nyerinya kuat nangtung molotot. Tidieu. Atuh maran be nya jendol hulu dia. Aing setengah modar sampai kasoek-soek. Ama sia mah cenah ngajedog bari ngarokok. Kumaha ngomongna? Umi sia geus bijil cenah. Sakitu-kitu ulah cenah lalaki mah. Be mantak eta lamun pamajikan ngajuru tarik ku ibu ngajedog gitu di dia. Engke borosot adanan jalika tu komatan jalikan. Ngan kula mah anak dalapan can pernah nunggulan pamajikan. Pan kitu teu kawawa abdi mah boga penyakit naon boa. Sabab lamun dulur ngadenge ngajuru abdi mah langsung leles. Sanajan dulur sorangan. Kumaha boa eta Bu? Anak nu katilu ya Allah sampai teh jadi ceramah. Sabab ngadengena istri nek ngajuru rek ceramah. Atuh leles. Beres atuh laju nama teh jadi ceramah. Uih, leles bae. Leles Masya Allah. Cek bidan, nek mana ya bahaji kalau keluar tekawawa bidan emang tekawawa ya lain rasaan asa yang ngising lain asa yang kiih lain asa yang dahar model kiih begitu kan leles kieu mah nya aku leles pan aya leles mah kumaha tuh euy benar nah bu ya cek Imam Siri Sikti kembali ya ke Imam Siri Sikti. Karena moal pati-pati datang jelema ke tempat muludan terkecuali tertanam rasa cinta ka Kangjengna. Alhamdulillah urang Gunung Bulut satahun kene Masya Allah ngondang kuring satahun kene Abaji Cece perwakilan di Gunung Bulut sekula baca lami kene wios jabisi kepisan kudeng-dengen Masya Allah Alhamdulillah ya berkah kudrat iradat Allah nikmat sehat panjang umur kula tiasa silaturahmi ka dia kasepuh kapun guru ka abah sakeluarga alhamdulillah jeung masyarakat sadaya alhamdulillah geus muga-muga tasakuranana urang Gunung Buleut besar kecil riut hulu asup angin tek-tek bengek sampai dikerok sampai terjadi maulid moga-moga ngajadikeun saksi di poe kiamat ciri mahabbah ka Nabi pangheulana digusur ka surga. Naon ieu muludan dititah atuh dititah kusaha ku agama aya dalilna moal diayakeun ari eueuh mah moal kumaha kitu dina kitab Sahih Bukhari dicaritakeun lamma qadimal Madinah ketika Rasulullah di Mekah hijrah dongkap ka Madinah fawajadal yahuda yasumuna yauma asyura Rasulullah tepang jeung orang Yahudi puasa tanggal 10 bulan Muhar. Nah ulah ngomongkeun 10 Asyura ya salah 10 eta Asyura eta 10 eta keneh Asyura bahasa Arab 10 bahasa urang ieu mah ira cenah hajatan 10 Asyura 10 Asyura 10 eta atuh Asyura eta 10 gitu tadinya beceng bu terus ceng terus bu aceng pangheulana ka surga ya sana bu alhamdulillah jazakallah barakallah hasil maksud sanundak deui ya mudah-mudahan sing berkah panjang umur jembar milik rezeki terus atuh geus ulah malotot ka dieu cek nu saurang aing mah hayang nyokot eta duitna cenah atuh geus lain nambahan kana maling boga kiai pihewaeun dalam ya cak aing nyokot cenah duitna deui pihewaeun mah eta terus heuy engke tadi tentang ka mana kula tadi ngomong
ingetkan bisi boho 10 salah eta 10 Asyura bah kuduna 10 Muhar Asyura eta 10 eta Asyura ira cenah dia hajat engke bae cenah 10 Asyura eta mah tundun ram jatake ganda ulah dia sian eta mah mal beres urusana tundun rambutan jatake gandaria baheula teh keur leutik aya ulin ya terus ditaros ku Rasulullah orang Yahudi puasa cek Rasulullah kieu cek Kanjeng Rasul ya mang fasalahum Rasul naros mamang kunaon ieu puasa tanggal 10 Muharram cek eta Yahudi Muhammad nu mantak kami puasa tanggal 10 bulan Muharram qad aghraqallahu fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumu syukron lillahi ta'ala wa qala nabi wa nahnu aula bi Musa minkum. Nah, cek orang Yahudi Muhammad nu manta kami puasa ya tanggal 10 Asyura kami syukuran ka Allah geus nyalametkeun nabi kami geus ngerem Fir'aun di lautan Kulzum Fir'aun dikerem di lautan Kulzum Nabi Musa disalamatkan kami puasa syukur ke Allah subhanahu cek Nabi atuh komo wa nahnu aula bi Musa minkum atuh kami mah cek Rasul aing mah lebih utama tibatan anjeun jeung Nabi anjeun nah ya eta Nabi Musa bu hiji nabi nu paling gagah ti Bani Israel sehingga Nabi Musa ngarasa gagah Nabi Musa pernah sombong cek Nabi Musa Gusti aya Allah nabi nu leuwih gagah tibatan kaula cek Allah atuh aya Musa geura mapai-mapai be anjeun sisi laut panggihan kayak aya jelema nu leuwih gagah tibatan anjeun begitu lempang Nabi Musa aya kangjeng Nabi Allah Khadir disaung keur ngarengkol be Nabi Musa nyamperkeun assalamualaikum cek Nabi Musa waalaikumsalam teu nyahoan ta Nabi Musa mimiti nama cek Nabi Khidir ja ieu mah cenah nabi ti Bani Israil ngarentet Nabi Musa kaget wih pan anjeun nyaho bahwa kula ieu tinaon ngaranna ti Bani Israil sanu mere nyaho anjeun nu mere nyaho anjeun nu nitah anjeun neangan guru saha Gusti Allah kaget cek Nabi Musa ai kitu mah ieu nu disebut Nabi Khadir alaihis eta Nabi Musa nabi paling dago saking hebatna Nabi Musa malakal maut dicabok saya jawara di daerah Pangarangan gitu di daerah Bayah tah nu bisa nyabok malaikat neku guru kula BC ya mah aya jawara nyabok malaikat neku guru malakal maut dicabok saya jalan mana assalamualaikum cek malakal maut pantilok senyum malakal maut mah merengut bae senyum-senyum cenah ge ketika Rasulullah ketika Isra Mi'raj begitu assalamualaikum marhaban cek para malaikat marhaban ya Muhammad senyum tah malaikat penunggu neraka jeung malaikat teh malakal maut sakit itu doang tidinya mah merengut deui bae korang bu begitu datang cek Nabi Musa saha anjeun kula Israil nek naon ka dieu nek nyabut nyawa anjeun gear be dicabok balik deui ka Gusti Allah kunaon cek anjeun kunaon cek Gusti Allah anjeun beuh abdi dicabok Gusti ku Musa atuh dia deui jeung salah nyaho Musa mah jelema kereng mah ulah dikerengan dia empok-empok bujurna kage leuleus tah eta hadirin jadi umat Nabi Musa puasa tanggal 10 Asyura salah kalau nurutan bae nya salah
Laku lagi kebawa belet bela juna namanya 10 Muharram puasa syukuran ka Gusti peda Allah nyalametkeun Nabi Musa Allah geus ngerem Firaun di lautan Kulzum tar fayustapadu minhu fi'lu syukri maka dialap dalil tina hadis nu ieu pelaksanaan syukuran gitu cek Imam Ibnu Hajar Al-Haytami wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah pelaksanaan syukuran bisa hasil rupa-rupi warna-warni ibadah kasujudi seperti ku salat sunnah urang hayakeun mulayang hayang muludan tak urang ki kuari kertas sakuran ya ibu-ibu balik ti dieu jeung bapak-bapak hayang hayakeun syukuran muludan duit tegab pakaya tebog nah hayang hayakeun mulud atos bae ku salat sunnah hasil wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah pelaksanaan syukuran bisa hasil rupa-rupa warna ibadah kasujudi seperti ku salat sunnah kumaha niatna ya Allah Gusti abdi bade salat sunnah tujuan bade ngagungkeun ka Nabi abdi tujuan bade ta'zim ka Nabi abdi kumaha usallina dangukan supaya bebenangan balik ti dieu dasar teteh muludan jarang nyumbang tempat beuki nyokot berkat begaur enggak sholat sunnah balik di dia usolli sunnatal mutlaki rakaataini Allahu akbar hasil muludan hasil jahit aing ngaji mangeunah ini tuntas ku ngaji mah tuh laju rakaat kahiji naon derbe yasin 20 balik rakaat kedua waqiah 10 uluk salam gempor teteh nah salat sunnah kumaha cenah kiai cek ibu-ibu jeung bapak-bapak jater teh mah kena asam remat aya cenah penyakit baku ngedul eta penyakit baku urang aya kene tante jate teh mah teu bisa aya kene wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah pelaksanaan syukuran bisa hasil rupa-rupa warna ibadah kasaom seperti ku puasa sunnah tukang jeung Nabi sok puasa dinten Senin ditaros ku sahabat Rasul kunaon anjeun puasa dinten Senin zaka yauma ulidtu fihi numantak kami sok puasa dinten Senin cek Nabi sabab poe Senin poe kelahiran kaula geus kaula ngahormat ngagungkeun kana kelahiran kaula Rasul bae ge ngagungkeun atuh komo urang ya dalilna mata jelema teh ka arti muludan eueuh ti dituna eueuh ti manana eueuh ti dituna laju dia ira ti ditu laju kira dia ka ditu deui pangijeng sadia di ditu tuh jakang jeung Nabi puasa geus urang ge puas tages lamun hayang berkah puasaan poe lahir anak poe naon anak urang rada dogul puasaan poe lahirna kumaha cenah kiai anak kula mah 13 ari poe pan aya 7 atuh terus bae teruskeun puasana kunaon atuh aja poe masa minggu ari anak 13 pan leuwih eta cenah tah puasaan geus puasa sunnah niat puasa balik ti dieu runing salaki jeung pamajikan pakaya tegab bapak teu usah hayangakeun muludan geus urang panah kamari ngahadiran Ki Jamal di Gunung Bulun geus puasa sunnah bae nah isuk-isuk puasa jol bebaturna woi ngopi tedek kurang sia ye puasa lah kamari panjenengan ge cek Abah Haji ge muludan aing mah pakaya teu gablek duit teu boga hayang muludan aing mah puasa kuari oh jadi siap puasa hiji aing puasa mulud dua aing puasa ngirit pan isuk-isuk teu nyarap eta lumayan
munasabah bah punten karena kapikir ku abdi kuari di kadu kawang bah mangaji cece abah haji di kadu kawang mun bulan mulut sok puasa Yaman horeng eta jerona mah ta'zim ka Rasul puasa sabulan mulut tujuanana tadi wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah pelaksanaan syukur bisa hasil kurupa-rupi warna-warni ibad seperti ku puasa sun tah puasa geus tuh balik ti dia dua tah hiji tadi naon cenah nu ka hiji naon astagfirullahaladzim la ilaha illallah heuy ari ieu kula jelema eta tunggul kitu di harapan kula ieu tadi bisa hasil syukuran hijiku naon sholat sunnah rodiyah Ici Mimin Yuyun Dewi hijiku naon cenah Bu sholat sun nu kadua puasa sun awas Bu di bareng jadah doang kumaha cenah jatete mah boga banyak itu emah teu kaop mangi kejo ngebul aju seleweg bae lamun teu dieusian kejo isuk-isuk ngarebek aya kene kiai aya wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah katilawah bisa hasil pelaksanaan syukuran muludan katilawah seperti kumaca Qur nah balik ke dia ya Allah kumaha cenah jatete mah baheula teu masan teu sakola madras ku kolot ti tangangon jadi teu bisa maca Qur bisana naon bisana maca kulhu atuh geus bae maca kulhu salaki jeung pamajikan ngarendeng duaan cek salakina kumaha cenah kiai jakaka mah teu bisa hadorotna teu kudu hadorot kieu bae langsung niat muludan maca kulhu mulai gerak endah atuh endah saha nu teu ngendahkeun jam maca Quran ya tujuanana Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad irasanena bae hade deui tuh ja ieu lah ngeunaheun aya ku ngaji mangeunahon ka hartos nah bisa hayang ayakan muludan pakaya teu gablek hayang ta'zim ka Rasul kumaca Qur tah tilu waduh kumaha cenah jatete mah maca Quran kurang deuleu sarroyaro sayyor rayo hese geus kolotna mantak eta nu hararadenya urang kudu barisa maca Qur ieu putra-putri urang komo di Gunung Buleud Madera dia seueur pasantren di nu abah di dia seueur putra-putrina cucu mantu beliau serahkeun kita belajar maca Masya Allah jakuari majelema geus teu hayang ngararaj ibu pun tendek naros ibu jeung bapa lamun maot eta ku putra hayang dibacakeun Quran apa koran itu jacala lager ieu ngomong nama laju lamun ieu anakna teu bisa maca Quran deuk sanu ngajikeun lamun dibayar tolol una beuteng sadaek-daek ulah daek para santri para ustaz ngajikeun di modar cenah saminggu teu dibayar jang jurig bapak-bapak teteh nu modar teteh nu ngaleg-leg warisan ai kami teu ngajikeun sore mohon maaf betul apa tidak ngeuna beuteng muntah mah tahlil lain deui daek bae tahlil teu daek sabodo ngan lamun teteh lamun mamang aya nu paeh tilok tahlil engke lebah modar moal aya nu nahlilkeun di bo euy pan ari anak bisa maca Quran mah ye zarah satahun sakali minimalna aya lebaran aya anak encu komo anu bisa mah sabulan sakali eta maca Quran ya Allah Rabbana Karim matak penting urang lamun rumah sabodo heuy eta anak ilmuwan ketika anak di ilmuwan urang geus eueuh eta anak bakal ngazarahan makom urang ngiriman ngahaolan tuh bener coba lamun teu paham agama nu kumaha
nek sanu ngajarahan iya mah kuburan bapak kolot becek abah teh bapak teh nyaho bah kuburan bapak sorangan kuat teh nyaho geus 35 tahun teu balik ka lembur Masya Allah balik manehna jang ngimpi meureun bisi dicekek tah coba ya euy datang kana ustad assalamualaikum waalaikumsalam ai jaku maneh aya naon beutad wayahna tad wayahna ieu kunaon dia wayahna ieu abdi mah ieu wayahna kudu diantar jarah ku ari ka mana ka makom indung bapak kula ari kitu keur penting ngimpi dicekek nah bumbuan ku ustad mangpang mengpong kapan lagi nyekek masyarakat cak urang bener ieu mah Kak kudu jarah ieu sebab ngagibrik awak kula ge nuturkeun ka jeung bapak ieu kitu sakali-kali tuh man kunaon ditipu mal enak gitu ya buku heutan masya Allah hayang geus siap di mana makomna di anu engke heula cek ustad kumaha kitu engke kebagi-bagi aya jarah komplit paketan ijarah ku ari mah lain HP bae lain GB bae aya gitu aya awas ya aya paket murah aya paket sedang aya paket komplit maksudnya lamun paket murah kulhu 3 puji 11 doa Rabbana atina aya paket sedang kulhuna 11 pujina 33 doa rada panjang aya paket komplit eta mah make yasin kulhu 33 pujina 100 yasin sekali nek milih mana cek pamajikanna geus Pak paket murah behelanan nu penting urang ulah dicekek behelanan cenah mah waduh berangkat Pak mana makomna naon nu raga hap londok kan ka mana kitu dok kakak tadi kadinya iku ari kadinya ya Allah bu terus langsung hadarat Pak di mana makomna makom gede di duluan be Kak di belah mana cenah ieu makom abah di belah mana cenah moal tuh dulu tuh atau londok ya bahagia iya bahagia atau deh cek londok dulu nu cara rewet darah ratang ka dieu cenah atau londok ya muludan terus jarah menaik paket murah mana deui hadarat langsung ilah hadarat sangaran bapak sarta indungna sarti ohnya sarta bin sarta Fatihah balin Fatihah bismillah ahad-ahadan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha amin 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 ausul hajat mamat hajat naon teh si mamat ngan 3 menit eueuh cenah tah sagedeung amat pan paket murah lain deui aya nu mahal mah tuh komplit lain deui Ustad dan hadarat na gembau patupan golotrak tasbihna digitukeun nya kal susur rupannya ai paket komplit lain deui paket mahal ieu hadarat na kot medok pan ila hadaratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiramil fatihah pacalangat ta Ustad ai paket komplit mah langsung mepan langsung kan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah komplit la ilaha illallah paket komplit la ilaha illallah atuh kencang ngebut kan komplit ya paket murah kan 500.000 paket sedang 1 juta nu komplit 2 juta pan mantep eta cocok cek Ustad di lebah dia mah ya mantak anak ditita belajar maca Quran engke aya haolan kurang ayakeun satahun sakali benar nya jeung mun haolan eta ngukur awak urang bae ulah awak deungeun
Bu cenah si anu mangahol bapana kot biak kebo tilu nya kot cenah biak saanu urang mah ukur be awak urang runding pak ka dia Masya Allah ieu cenah mama mah kudu seredetan bae hate kunaon ieu emah cenah can dihaolan oh laju geus runding anakna ti luar kumaya cek nu cikal hayu cenah ya urang runding kula boga 10 besek cek nu saurang lumayan aing ge boga cenah 10 seberapa 20 cek nu saurang aing ge boga 10 teuing burung ustad mah nu baskom beureum nu gede aing nu mere aya eta cenah sodaqona tenang rokok mah aya rokok bose rokok dalil langkung ya bah kumaha teraskeun mak ngaji cece kumaha ya itu aji ayan kumaha ya atau enggak kumaha urusan nangke heula iya cenanya bos altung kumaha kitu ai kitu ngabeor bae terus atuh kumaha engke lah argo jangan lewat terus atuh muter kitu argo kitu bae terus isi kana paket komplit doang nanya ya rada dipikirkan bae eta bosnya paket komplit eta tadinya pikirkan bae saeutik na pikiran saeutik terus wasyukru kumaha cenah ieu abdi maya maca Quran teu pati bis salat sunah nyericang puasa kula mah lapar ba aya kana nu sajen aya wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah pelaksanaan syukur bisa hasil kurupa-rupi warna-warni ibadah seperti mana kasodakoh seperti kusodakoh ialah diayakan tasakur muludan nu digedekeun ku ulama Banten ngayakeun sodakoh mul nah mantak lamun kadaharan tinu muludan beakeun bae sabab kieu cenah ge cek Imam Fakhruddin Ar-Razi tepati-pati aya hiji jalma nah datang ke tempat muludan di mana dia tempat muludan manehna ngadahar sal atawa leng atawa ang terus datang kana tikoro terus datang kana patuangan hatta yattaribu terus datang ka dieu eta cenah ge teu eureun uyang-oyangan terus sehingga cek malaikat kunaon dia gogoyangan bae salak kunaon dia gogoyangan bae anggur bejakeun ka Gusti Allah malaikat cek salak jeung jeruk bejakeun kami moal eureun oyak-oyagan lamun ieu jalma nu ngahadiran muludan ngadahar salak can dihampura dosana ku Allah Masya Allah mantak lamun diondang kanu muludan ngadahar salak beakeun bila perlu jeung cangkangna jeung sikit supaya ngoyangnya kenceng ke gitu atuh tala model eta atuh beakeun hayu jeung cangkangna kadinya cangkang jauh maat ya Allah tuh lamun urangnya dia kencai niat muludan maca Quran aya cai maca sholawat maca berjanji maca marhabah maca burdah maca yasin niat muludan caina sahajalma anu nginum cai puka berkana muludan hadirin dikeluarkan ku Allah 1000 penyakit diasupkan ku Gusti Allah 1000 cahaya kabagusan ka awak eta jelema berkah mulud bahkan cek Syekh Nawawi muludan mah ala niyatikum kumaha niat anjeun tah kuari geura niatan kula mah enggeus da teu penting. Ya Allah setiap kula ondangan muludan kabari kula ka anu diniatan hati ya Allah Gusti abdi hayang bade muludan tadi keur penting geus niat ya Allah abdi enjing bade muludan di Gunung Buleud enjing abdi tujuan maulid hiji hayang diampura dosa tetapkan iman Islam abdi panjangkan umur anak hayang saraleh ya Allah hayang jag-jag kaluarkeun penyakit dohir jeung batin dina awak abdi kitu kuring mah ya Allah ala niatikum hayang naon kuari ibu bae cukup anu terang jeung Allah cukup nah hati ya Allah salaki deugel ya Allah ya Allah museup bae ya Allah mending mun bebenangan ya Allah imah teu bebenangan ya Allah utang rokok manggeus 3 bungkus ya Allah ya Allah moga-moga bae eta benang nasing pegat bae ya Allah nah jejer nasing potong ya Allah Gusti lamun di Jawa Timur aya Sunan Kalijaga ya Allah salaki abdi mah Sunan Jaga Kali ya Allah
Surabaya aya Sunan Ampel ya Allah, salaki abdu Sunan ampul-ampulan ya Allah. Ya Allah, sok hayang naon? Hayangna naon? Hayangna sok ibu. Ayeuna ya Allah, utang ya Allah. Salah gitu sangat lumbung segala mak buruk ya Allah dulu ya Allah, anak 18 ya Allah Gusti. Atuh sugan bae anak abdi ya Allah, aya nu maju usahana ya Allah jeung tulang punggung abdi kahirupan ya Allah, jasa laki setruk ya Allah Gusti teu usah ya Allah. Muga-muga bae ya Allah anak abdi sing aya nu maju usahana ya Allah, bener bae menang 5 poe, anakna dagang cilok didorong make gerobak, maju terus teu mundur. Dijabah sia tah doana. Geurah hayang naon cenah ge kuari mulu dah hayangna. Hayu geurah hayang naon. Balik jadi geurah cukup. Tuh, kuring mah gaduh rencangan. Haji Anwar. Orang kaya bah artosna miliaran. Anom kene rumah tangga tos 18 tahun. Ya Allah, tapi tadi paparinan putra. Terus berobat. Dunia belahan dunia. Dokter mana anu masyhur di dunia diteangkeun? Di Jerman, Belanda, Inggris, Spanyol. Masya Allah, ku hayang gaduh katurun ayo guys ameng ka bumi cek eta ka Haji Damang lami amat alhamdulillah cenah Haji buka katos di Jerman mau teteh cenah oh atunya cenah sigana cenah kakak mah doangna ieu ku Gusti Allah moal dipaparin katurunan ieu ulah kitu cek abdi Allah mah kawasa benar rancang abdi 24 tahun rumah tangga jadi paparinan katurunan wari kitu kan 3 putrana. Oh coba kieu cek ka haji geus ka mana nyareat geus biak 5.000 aqua mah botol meureun hukum war kiai Jawa Timur Jawa Tengah Jampang Surade Madura beak kabeh di papayan sehingga aya kiai gawean tah 1 tahunan anu 2 tahunan can dikersakeun ku Allah cek ulah pernah teh ka haji ngayakeun muludan niat tah hayang boga keturunan tacan we tah mah gara niat ayakeun muludan di makaji sorangan mencit kebo 5 nu hadir 2 desa 100.000 sewang per orang nu hadir kiai nama 1 juta sewang ai kula atuh wawih kula mah panitiana ieu maaf ulah diakurkeun ke halangan ai sok hayang akur bae jeung diatur capek kula nya nuduhkeun naon segala ngatur 2 desa eta pada DPR Masya Allah lobbana karim eta kebo dipencit 5 ngan ge maca Yasin kulhu 100 mah muji 500 mahalul qiyam kayak ceramah bagi artos jeung berkat CF 2,5 miliar muludan ya Allah eta mah 2 desa kan ini bengking kuat hadir aing ngabagian tamu cun 100.000 bang aing mah cenah eta mah sadena rata panitia ge aya 100 langkung ya Allah Rabbana karim bener ya Allah berkah muludan dulur 1 tahun 1,5 tadi ngekeun tahun ku Gusti Allah dongkap deh ka kuring urang Jakarta asal ti panai gelang di Jakarta cicingna ya Allah ngagabruk deh ka kuring beuh pengusaha ieu alhamdulillah cenah ji syariat mah haji hakikat mah Allah kabeh ge kunaon atuh ieu kakang ngayakeun muludan masyaallah kuari pamajikan mah hayang terus bae muludan ya Allah ieu kakak kuari ya bareto teh syariat haji kuari kakak alhamdulillah boga anak ti pamajikan nu kadua kunaon da ribut kunaon ke mi ulah kaca mutut mi ya kala DPR heuy pantujuanna ge hayang bogaan laju diniatan dina hate ya Allah abdi ngayakeun muludan hayang gaduh put alhamdulillah kuari geus muludan boga anak ti pamajikan anu akur bapak-bapak kunaon ibu-ibu ai kunaon pantujuanna ge urang hayang boga naon tadi kuari dikabul ku Allah berkah mulut alhamdulillah kuari bogaan ti pamajikan anu gaduh kuari hadir alhamdulillah tak ieu geus ala niatikum tuh geus aya kene ieu sedekah muludan aya syukuran muludan kas sedekah saperti ku sedekah mata kudu pagedegon alhamdulillah ya euy urang Gunung Buleud
parcel sarimi ciki naon bae bakal jadi saksi di poe kiam. Masya Allah, iya bakal jadi saksi. Iya salak eta yayan jiayan jeruk pasung pais bakal jadi saksi. Begitu orang dia paeh ditanya ke malaikat marabbuka tak bisa jawab, nak digebuk pasung halangan. Dia pasung nak dia ka dia aing berarti ilmu muludan awas malaikat dipojos ku kami nak dihajar dina beteng salah kehalangan. Dia salak betul jalan lowong pikeun hadirin ngagebug malaikat lantaran ieu sedekah muludan jeung sajabana pohara jasa. Geus muga-muga berkah muludan hiji diampura dosa, tetepkeun iman Islam, dipanjangkeun umur anu barokah, khususna urang Gunung Buleud muga-muga sing dipanjangkeun umur, anu arusa sing jala lembar milik rezekina, anu garering sing jala lager geringna, nu barokah hutang kabehan sing kabalayar hutangna. Oke urang tahun payun sing tiasa ngalaksanakeun maulidan seperti kieu deui amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam anta ja'alaha ahla hadhil qaryah anta ja'ala ahla hadhil qaryah min ibadikas salihin was salihat. Allahumma arzuqna warzuqhum rizqan halalan tayyiban katsiran mubarakan min ghairi ta'abin wala masaqatin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al hadhil qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan wa la taj'al hadhil qaryah qaryatan adaqaha Allahu libasal ju'. Allahumma barik lana fi dhurriyyatina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lamun tos cacalikan kasayan macan tadi moal datang ka imah terkecuali dihampura dosa ku Allah. Sakitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.